Batur mah jam 5 teh entos sagala beres, ieu mah karek nyabak bea sareng seusehan da caritanana teh. Ari konten kreator mah cenah kudu ngaheulakeun dunia maya, baru setelah itu dunia nyata. Ari cenah mah jadi konten kreator teh senang teu aya jam kerjana, jadi tiasa iraha we dikerjakeunana. Emang sih teu aya jam kerjana, tapi kan ai bagi ibu rumah tangga mah rada hararese nya pabeulit sareng pagawean imah, encanda oge gaduh murang kalih maninganan bangga kedah nutur-nutur heula, kedah ngasuh heula. Tadi oge bubuhan si Hana Bobo janten tiasa ngedit heula da nya eta ari wengi mah geuninganan sok tunduh ninganan siang keneh oge. Sok mangpang-mengpeng we pami si Hana Bobo teh tiasa ngedit heula janten kintek jongjon pami entos gaduh video mah. Da nya eta ari jadi konten kreator mah cenah ge kan kudu konsisten, jadi nu dipentingkeun teh dunia maya we. Heula dunia nyata namakeun we engke pandeuri da sugan moal gegeroan. Matak sok jongjon lamun ngagaduhan video kanggo 2-3 hari teh janten teu hariwang teuing. Da lamun dia dadak-dadak mah bangga nya eta misalkeun ayeuna ngadamel videona, ayeuna ngedit dinten ayeuna nguploadna mana ting liurna ikos kitu mah. Entos we sakitu ceritanana mah ayeuna mah urang lanjut we nuturkeun si Hana. Tu si Hana tadi nu nungguan wae hoyong jajan cenah. Da nya eta pami aya tukang dagang teh sok langsung ngadulumun memegat bari jeung teu nyanak acisna deui. Entos jajanna mah ayeuna mah urang langsung we lanjutkeun ngalacai kana selang.